Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Ieu pengajian teh diayakeun bermaksud ngagungkeun kana perjalanan nu terjadi dina kaping 27 Rajab, perjalanan saha Kangjeng Nabi di mana ka mana teh diuningakeun ku Allah dina Quran surat Bani Israil ayat kahiji, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Eta Isra'na. Nah Nabi teh diisrokeunana di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Haram nu aya di Mekah, Saudi Arabia, Aqsa nu aya di negara Palestina. Nah Nabi teh isrona ka Palestina teu ka Amerika. Pamun ku ayeuna mah bangga bisa ulin ka Amerika. Di Jelembur aya nu boga anak lulusan SMA cekatangan TPIC bade diteraskeun ka mana kuliahna, bade dikuliahkeun ka Dallas. Mana Dallas teh? Da urang mah nyaho Dallas teh merek sepatu Amerika. Wow, bangga boga budak sakola di Universitas Dallas. Ai lanceun atos beres kuliahna atos ayeuna di mana da mana di Hawaii. Mana Hawaii teh? Da umumna mah nyaho Hawaii ke calana porno. Amerika Hawaii. Buset. Bangga boga keluarga sakola digawe di negara Amerika. Kangjeng Nabi teu diisrokeun ka Amerika, tapi diisrokeunana ka Masjidil Aqsa nu aya di negara Palestina. Nah meunang kadinya diisrokeunana sabab negara Palestina aya hiji masjid nu waktu harita kakarak dua calam dunia. Hiji di Saudi Arabia nyaeta Masjidil Haram, kadua di negeri Palestina nyaeta Masjidil Aqsa. Di Indonesia geus aya can, malah cacahan geus loba ge di Timur Tengah. Di Indonesia mah kakarak aya Tajuk Langar nu dijieuna teh teu tambian, lain ku keramik tapi ku talumpuk nu ditincakna teh ngenyot ngenyet-ngenyetan. Malah sakali nu salat kumisan pas sujud rek hanya eleh Allahu Akbar kata cepet kumisna Allahu Akbar. Nah sia serina paneun kakara kaharti pan budak ayeuna mah ngarti Tajuk Langar. Yang mana geus zaman granito. Timur Tengah Manggeus Raya masjid Indonesia mah can pati loba. Panghargaan di lembur dalah di kota ge jarang. Nabi teh diisrokeun antar dua negara jeung antar masjid. Sabab Masjidil Aqsa jadi target perjalanan Isra. Masjidil Aqsa Baitul Maqdis teh kiblatna sakabeh nabi. Tinimiti Kangjeng Nabi Adam nepi ka Kangjeng Nabi Isa. Salat teh yang harus tadi. Apaan salat teh we bade dipartukeun ku Nabi ku Allah ka Kangjeng Nabi dina waktu perjalanan Mi'raj. Eta mah salat khusus ka Nabi jeung ka umat. Urang teh umat Nabi nu kapungkur sareng nabi-nabina ke salat. Ngan salatna teh jiga salat Kangjeng Nabi jeung urang ku jadi umat. Jika kumaha salatna mung dua waktu, hiji subuh, kadua isya. Dayana ge aya nu salat tiga umat kaheureuh. Hiji subuh, kadua isya. Subuhna sarua 2 rakaat, isyana beda. Baheula mah isya teh salatna 2 rakaat. Mantap Nabi begitu wengi Nabi mi'rajkeun nampi tugas salat subuhna dina eta peuting Nabi can ngalaksanakeun salat. Nah Nabi meunang teu salat dina subuh wenyeun mi'raj li adamil ilmi bi kaifiyatiha, sabab Nabi teu acan kuningan jika kumaha salat
nu dipardukeun ka nabi jeung ka umat lungsur harita keneh Jibril kunaon Muhammad anjeun can salat jika kumaha Jibril salat abdi jeung umat abdi saur malaikat Jibril memang beda salat anjeun mah pigawe salat anjeun sakumaha ibadahna malaikat di langit ingat we nabi teh begitu nabi mi'rajkeun ka langit kahiji nepi ka langit ka-7 Nabi ningali malaikat anu keur takbiratul ihram Allahu akbar takbiratul ihram Nabi ningali deui ka malaikat anu keur ruku ila yaumil qiyamah Nabi ningali deui malaikat anu keur sujud we nepi ka poe kiamat Nabi ningali deui malaikat anu keur calik tahiyat awal calik tahiyat akhir si itu nepi ka poe kiamat maka Nabi nyusun prak-prakan salat timimiti takbiratul ihram ruku iktidal sujud jeung calik tahiyat awal calik tahiyat akhir mewe dipidamel ku Nabi salat duhur Nabi ngidamel salat duhur 4 rakaat sanggeusna Nabi ngidamel salat dongkap malaikat Jibril sodakta ya Muhammad bener bisa salat anjeun itu karena Nabi dibenerkeun sabab karak sarupa salat nu dipigawe dan duhur wungkul teh Nabi salat deui dina waktu asar jika tadi dimulai ku takbir dina kaayaan ngadeg ruku iktidal sujud ras Nabi ngadeg deui asar ke Nabi midamel 4 rakaat sumping deui malaikat Jibril sodakta ya Muhammad bener pisan itu salat ayeuna maghrib Nabi midamel salatna 3 rakaat gerakan nama jiga salat zuhur jeung salat asar isya Nabi midamel 4 rakaat gerakan nama sami jiga salat zuhur asar jeung maghrib dina subuh Nabi nyamikeun jeung salat umat anu kapungkur Nabi salat subuh teh 2 rakaat sajroning Nabi salat dina sapoe saputing 5 waktu sumping malaikat Jibril sodakta ya Muhammad bener kitu salat anjeun jeung umat anjeun kakarak dirinya Nabi ngajak ka umat jeung ka sahabat yuk urang salat jeung sahabat teh kumaha Muhammad salat urang maka Nabi ngadawuh sallu kama ra'aitumuni usolli tingalikeun abdi salat ku anjeun jiga kumaha subuhna jiga kumaha duhurna jiga kumaha asarna geuning Nabi teh subuhna 2 rakaat asarna 4 rakaat duhurna 4 rakaat maghribna 3 rakaat isana 4 rakaat ari PPK Indonesia mah pernah rame aya salat cukup kunia tunyok itu madaang geus bari jeung ngahuap niat we bungkul malah kabehieuna deui aya salat cenah cukup sakali saminggueun teh teh eueuh ti nabina atau salat hayang saminggueun mah jiga kieu salatna salat maghrib usolli fardhul maghribi salasa rebo kamis jumaah sabtu minggu minggu dimeunangkeun jiga kitu salat lah sama sekali teu dan Nabi teu ngajarkeun salat jiga kitu ta Nabi diisrokeun ka Masjidil Aqsa teh sabab Masjidil Aqsa kiblatna sakabeh Nabi namun nalika Nabi ngaberjalankeun salat nu dipardukeun ka Nabi dina waktu Isra sareng Mi'raj di hiji masjid Nabi teh salat yang hareup ka Baitul Muqaddas Masjidil Aqsa teh ari sekte lungsur ayat wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatrul masjidil haram ayeuna mah Muhammad di mana wae anjeun ayana salat teh ulah yang hareup ka Masjidil Aqsa tapi ayeuna mah kudu yang hareup ka Masjidil Haram lain perkara babari da urang ayeuna lamun nitah salat yang hareup ka wetan siap teu atuh saha budaya kalaksana pasti ngalawan di ditu na salat yang hareup ka wetan lamun nitah salat yang hareup ka kidul moal daek Nabi ge rampung ieu teh yang hareup ka Masjidil Haram dikuatkan deui ku kalimat wahai suma kuntum fawallu wujuhakum satroh lain di masjid ieu ngumpul di masjid mana wae jeung di mana wae anjeun salat
ayeuna mah nyangareutna ka Masjidil Haram. Malah ditungtungan ku kalimat al-haqqu bir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Ieu teh wahyu Allah anu maha bener. Anjeun ulah ragu tah dirinya mah nabi teh mengkol salatna nu tadina ka Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ayeuna mah jadi ka Masjidil Haram. Kusabab eta masjid dipake salat nu terjadi dua arah, hiji ka Masjidil Aqsa jadi ayeuna mah ka Masjidil Haram. Nepi ka ayeuna eta masjid disebut Masjid Kiblat. Aja apa geus pernah kan? Yang kuring oge pernah menuju haji atau 2017. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Eta nu kahiji. Nu kadua sabab Nabi diisrokeun ka Masjidil Aqsa li'anna fihi mahbatul wahyi wa muta'ammidul anbiya. Sabab Masjidil Aqsa Palestina teh tempat turunna wahyu Allah ka para nabi samemeh Kangjeng Rasul, Nabi Isa, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh kaluhur. Wa muta'ammidul anbiya dayeuh maneh tempat nencing panyicingan para nabi. Wa amakinuhum ahya'a wa amwata. Di Palestina mah loba makamna para nabi. Urang pernah jarah ka makam nabi. Paling istimewa di jarah ka makam wali. Beri jeung sok aya nu kalalanyuanna. Jarahna teh lain mawa Quran, mawa lipan, mawa wadah. Eta naonan teh eta ya wadah payunan makam Sunan Kalijaga. Cepatuna nu jarah teh eta macam-macam si ibu. Nah moge mawa wadah lipan sakala. Maklum rana. Oh berarti mana dipakai supaya loba nu najir. Padahal eta teh kaliru. Ari jarah mah urang teh babacaan. Jarah teh bedana jeung silaturahmi. Ai silaturahmi mah nu hirup datang ka nu masih keneh hirup. Ari jarah mah nu hirup datang ka nu geus maot. Ari panggeusna silaturahmi barang peta barang kirim. Barang kirim, tak orang kerek kalongok tapi kata jadi gara-gara can boga kirim. Pantasnya teh barang kirim. Kusabab silaturahmi pantasnya barang kirim, maka jaraknya lain barang penta tapi barang kirim. Ngirim naon? Ngirim bunga. Tina barokah jarak, urang nyuhunkeun ka Gusti supaya dihasilkeun maksud gitu. Di Masjidil Aqsa sakulilingna teh makam-makam para nabi, makam-makam para rasul. Nampak tilas. Di Palestina teh loba dulur kala luluhur. Kullukum min Adam. Da urang teh kabeh ge hirup keturunan Kangjeng Nabi Adam. Bisi budak candikan. Ngaji abdi mah sanes anak Adam, anak Ibin. Hajan teh anak Ibin dah. Pasti kan itu nama terminalnya Kangjeng Nabi Adam. Nabi karayap nu mesiat ieu alam dunia. Bejana mah penduduk dunia teh leuwih ti 5 miliar. Mimitina ti hiji jalmi nyaeta Kangjeng Nabi Adam nu nikah sareng Siti Hawa di surga. Sabab harita digoda ku iblis, Nabi Adam di dunia. Begitu Nabi Adam dilungsurkeun di surga ka dunia, surga nu sagede eta kahayang aya, ai di dunia bayana kudu upaya heula. Hayang dahar kudu olah heula. Ai di surga mah sagede eta. Qad istadalju ba'da nuzulil jannah. Teman-teman, lapar Nabi Adam sageusna diturunkeun Gusti surga. Kusabab Nabi Adam katingali lapar, maka malaikat Jibril nyanak 3 biji minal hantoh, salah suhabatin minal hantoh. 3 butir 3 siki naon? Siki pare, siki beras gandum. Nu hiji dibikeun ka Siti Hawa, nu 2 dibikeun ka Nabi Adam.
Tidinya ulama ijtihad membagikan waris pameget malayakna 2, lamun istri hiji, lamun pameget 10 istri mah 5, lamun pameget 100 istri mah 50. Bahasa sepuhna mah kolot, lamun lalaki nanggung, lamun awewe ngelek. Nu hiji ku Nabi Adam diolahkeun, nu hiji ku Nabi Adam dipelakeun. Eta biji butir padi teh waktu wanita beratna 1.800 gram. Mun diukur ku kilo mah kira-kira 1 kilo 8 on ibu. Sasiki teh. Gede leutik. Aya sagede kopea. Nah abad ayeuna leutik buah pare dileutikeun ku Allah sesuai jeung ngadaanna. Nah ari Nabi Adam sagede kumaha tuh? Innallaha khalaqa Adam tuluhu sittuna diroman. Geuning Allah ngadamel Nabi Adam jangkung nate 60 hasta. Ari sahasta teh sabaraha meter? Lamun diukur ku diameter sahasta teh 50 cm leuwih. Jadi lamun ti 60 hasta bisa jadi 30 meter lebih jangkungan Nabi Adam. Jika nanti hampir sarua jeung tihang tower. Atuh pantes we biasa segede-gede buah kalapa. Dan ngadaangna ge gede, lamun beas jiga ayeuna mah masih beuheun sakarung sakalana. Gede. Nah dileutikeun nyata jika tadi teh dileutikeun wujud jelema, dileutikeun deui pare sejarahna dina bab zakat sirot summa sugirot qadra bidatin mu'amah. Nu tadina beratna hampir 2 kilo, 1 kilo 8 on dileutikeun ku Allah di zaman Firaun tina sagede tina tadina sagede kalapa kana sagede no manu pentang. Gede leutik. Gede kere. Manu kere manu kere. Suma sugirot fi zamani Zakaria qadra bidati tujaja. Terus dileutikeun deui eta siki pare. Timu tadina sagede nog soang teh kana sagede nog hayam. Gede-gede. Berarti kalau gede jadi lama. Suma sugirot qadra bidot ilhamah. Terus dileutikeun deui di zaman Nabi Yahya kana sagede nog manuk japati. Tah ngileutik. Suma sugirot terus dileutikeun deui ku Gusti Allah sehingga sagede siki koroma. Terus dileutikeun deui nepi ka sagede buah pare nu aya ayeuna. Ulama kapungkur mangduakeun Gusti ulah ngaleutikeun deui eta kacipta kumaha lamun mikir leutik keur mah leutik kata mah eueuh sih. Naon da ngeunana? Nu ayeuna biji padi sagede kitu teh padi nama beratna hampir 2 kilo. Nah atuh ayeuna teu kalede jiga baheula. Lamun ayeuna sagede buah kalapa hariwang kanu kuling atau botnya dalam muncul macam tarang-tarang biar aku tengah jangkang normal laku tuh kapedelan pare kapedelan pare hiji laku dan jika lamun mulu dan jika dia tetap kudu make di besekan atau bereme di luhur-luhur gede di luhur mungkin leutik dan jelema lagi mungkin leutik. Nabi Adam kagungan putra 40 hiji. Nu 20 mah kembar sajodo lalaki awewe lalaki awewe lalaki awewe kawinna jeung saha jeung mulurna teuing tentang Nabi Adam teu bogeun besan besan jeung saha dihajakeun Nabi Adam boe Nabi Adam teh hajat ngan saya ayana hajat harita untuk zaman Nabi Adam pan zaman ini ge kapungkurnya dikawinkeun hajatna lain cara berulah ayeuna. Ayeuna mah memeh datang panganten lalaki dipegat ku calon pangantin, pegat ku calon mertua, jadi kang kalungan hubungan melati. Bunutan kolot baheula tadi kan kolot baheula mah lain ku kemang melati, di kang kalungan bejana ku kemang gedang kalayunan. Tama eueuh teuing. Dindingna lain ku kain pitrase, tapi ku samping koleng, ku samping kebat. Mun kaonangan ini baheula mah anggaribung nya. Baik cukup kumawa amplop pomo lamun hajatna dulur masalah kina nanggung pamajikanana ngelek naon nu dikelek baskom kirana beas 3 liter
tumpangan umi, tumpangan kurang inang atah, rangining atah, boga budak tilu teh kabeh milu. Dinu hajat teh daang kabeh. Mantap hajat baheula mah olok kejo beda. Supaya teu olok sangguna dicitak dina naon dina kalapa sabelah, pan kalapa mah aya minyakan, jadi teu rametek. Hararaang ya budak teh bali-bali teh ini kudu dibahanan nya. Oh kan mun teu dibahanan teh ngararobo eta. Dan tong baheula nu ayeuna ge kitu. Penghargaan teu dibahanan dalam dibahanan di mun aya nu hajat. Naon pangulanan ieu urang mah beuheung. Beuheung diomongkeun. Urang oge jang-jang kitu. Jang pamulang diomongkeun. Mantap aya basa sarwu ta'amul walimah. Panggoreng-goreng mah katuangan di nu hajatan. Di mana nu goreng teh tah ngosok jeung diomongkeun. Jang dipake mulang, beuheung dipake mulang. Dalah begitu teu dipake mulang oge, kapan sok rajeun? Jelema rek hajat beyeung jauh. Barang geus asap teh cenah liang mungkin pos diangkat. Metohana teh hayaeun. Begitu nyokot teh seuhana, pan eta pak kuminantuna teh abah tong eta, mana tuh aing? Eta abah mah butitina. Nah, amun nyokot butitina aing nu alus mah ajang mah. Kasih abah unggul kitu lain. Da salakina ge goreng hajat barang asup ka dapur pemajikanna keur ngagoreng ranginan jeung rangingi. Main hayang ngasaan nyokot nu alus 3 bungkus ade. Tong nyokot eta itu nu tutung. Nah, iku nu makan nu tutung teh hayang pait, mun nu tutung mah eta tuh nu ngunggu. Kunaon ulah ngandang nu alus mah aja. Siapa? Malah nepi ka terna nu hajat. Menggawe sak-sak sisik di dapur, kurang keut bawang daging-daging, kira-kira jam 10 isi lapar, ku komandan Canoli teh pan dibere rangsong, dirangsong cacakan daging nu ngurus manehna mah teu dibere pingpingna teu dibere mentokna, da anak teh jeung naonna? Jeung cokor, jeung hulu, jeung jang-jang, bejit teh nu rada bau caduk teh. Kunaon make dibere eta? Daging nama ajang sama tujuan positif nyata ulah pulang beuheung ulah pulang jang-jang teh dan lamun nepi ka nyieun piomongeun ta eta teh sarua anggaran. Alhamdulillah ayeuna mah teu nepi ka lebah dinya. Hajat teu kudu angkaribungna mung nyelek pake baju wadahan duit kana amplop penceling daek dahar di ditu dan disadiakeun teu dahar oge di bahanna. Nabi Adam di antara 40 kembar sajodoh teh aya hiji lalaki nu teu kungsi sajodoh ku Nabi Adam dinamian sis. Eta sis teh jadi nabi ngan teu asup kana 25 nabi. Sis gaduh putra deui di antara putrana aya anu namina Kinan, incu Nabi Adam batina. Kinan nikah deui, gaduh putra deui. Aya putrana anu namina Mihlail. Mihlail gaduh putra deui aya nu namina Yarid. Yarid gaduh putra deui aya nu namina Idris. Eta Idris ku Allah dijadikeun nabi jeung rasul. Panae dina dalaran manehnya produk Adam Idris Nuh. Meuni jiga rapet di Nabi Adam ka Nabi Idris teh. Padahal aya jarak anu jauh. Lain 1 tahun 2 tahun, lain puluhan tahun, ratusan tahun. Lamun Nabi Adam gaduh putra, tadi Nabi Sis gaduh putra, nyata Kinan gaduh putra, bukan tilu teh nyata Mihlail kaopat, gaduh putra teh Yarid teh kalima. Yarid gaduh putra, nyata Idris teh generasi kagenep. Lamun dina bahasa mah bapak boga anak kadua, katilu incu, kaopat buyut, kalima wow, kagenep siang kawareng, siang kawareng. Berarti ieu Nabi Idris teh jang kawareng Nabi Adam. Generasi lamun anak Nabi Adam 20. Hebe kalarawi deui jeung pasanganana. Tong loba dihitung boga anak rata-rata 10 we. Lamun 10 kali 20 sabaraha? Sabaraha?
200 incu Nabi Adam dan 200 ya incu Nabi Adam teh kalau Nabi Nuh itu 200 teh boga teh anak rata-rata 10 200 kali 10 soalnya 2000 urang tah bawa Nabi Adam nu 2000 urang kalau Nabi Nuh rata-rata boga 10 beda baheula mah can aya kabeh bener ayeuna aya kabeh teh baheula mah can tah kaloba anak teh lain kabeh dikabehkeun eta anu 2000 teh kana Nabi Nuh kali 10 sabaraha 20.000 jangan kaware ieu Nabi Nuh Nabi Idris dakwah lain ka sasaha ka keluarga terus Idris boga anak deui ngaranna teh Lamik boga anak deui nu ngaranna Maut Solih boga anak deui nu ngaranna Nuh maka ieu Nuh diangkat ku Allah jadi nabi jeung rasul jadi Nabi Nuh dakwah kadu jadi dulur leuwih ti 10.000 urang tapi cacakan ngajakan ka dulur ngawaro kenapa ngajak Nabi Nuh boro-boro dina Quran surat Nuh Nabi Nuh bebeja ka Gusti kumaha bahasana Rabbi inni da'autu qaumi laila wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara Gusti abdi teh ngajak umat teh beurang jeung peuting tapi daripada ngawaro kalakah teu ngawaro nu tadina resep malah jadi ijib nu geus ijib bikin ijib nu deukeut jadi ngajauhan nu tadina resep jadi ijib mantap urang tong leutik hate Kiai Ustaz Mualim ajengan insyaallah di mana ngajak kabalarea nu aya di leumpur urang loba nu ngawarona loba nu henteu bener tah pamane dan Nabi Nuh jika kitu di dia lamun mingonan bapak-bapak jeung ibu-ibu loba ibu-ibu loba bapak-bapak rata-rata loba ibu-ibu rame kana ibu-ibu bapak-bapak mah boro-boro anya eta deui malah ngosok oge eureun boga masalah jeung babaturan hari ibu-ibu mah alhamdulillah tapi kabogeun seragam bapak-bapak mah seragam teh dina udud harap seragam teh udud kabeh masih gitu ti atap nahan harap udud kabeh tapi kapok masih gitu jika perluan tapi sindiran ustaz cek ustaz teh man kudu rapi masjid pahasepuh pakor kapara saja kalau udud di masjid maka hasilna ka mana kapara hari bapak-bapak mah gitu ibu-ibu manu tapi kade kompakna langsung buka-buka kuat diru ke dibawa kabeh ibu lamun ka masjid sok enak haji sareng enak haji dari masjid di Masjid Salim sok aya koropa eusian koropa lamun nyana haji 1020.000 nu ujang eusian koropa sabaraha tapi apal ya lain deui jeung bapak-bapak cacakan bari nu ngalakna eta we mun ditempokeun ku jumaah koropak didorong di belah satu lain di alisian ieu pada nyuruh dan buat tebeureuh ge kaji beutah heula mun nyuruhkeun koropak geus siap teu ibu-ibu mah alhamdulillah geus siap koropak tapi ka aya 2 kilo kurilina pemerintahan ieu tuyuhanna teh 7 kuriling yang mentah ieu Bapak Ibu hadirin rahimakumullah jadi ieu hiji suri tauladan bikin para tokoh agama kudu ngabogaan hate nu tambah dina yang hareupat umatna geuning Nabi Idris Nabi Nuh ge ngajak anu jadi dulur teh daripada deukeut kalah singkir jauh daripada ngawaro kalah teu ngawaro tapi ku sabab ieu umat Nabi Nuh leuwih biadab maka saur Allah Nuh tong make bebeja da kami ge uningan wasna ilfulka ayeuna mah geurang kapal kapal naon Gusti tapi terang kumaha nyeun mesinna kapal cai we teu make mesin teras Nabi Nuh teh ngadamel kapal aya Nabi Nuh ngadamel kapal cai teu kaanteur naon sababna di negara nu tandus coba saya dijulang di lamun nyeun parahu jangka naon tah parahu ning ane di palabuhan majang kalaut di dieu jang naon kecuali meureun arek Agustus-an pasti berenai Agustus papan mobil gede jeung parahu
motor di jalan kapal dari Agustus membuat di sawah ke aja ke jalan periluan Agustus atau pada jam seri kan nabi itu tinggal dapat kapal di negara Bagus kenai katanya mohon sababnya sabab nabi kuningnya yang Allah mereka lungsurkan hujan kesababnya hujan bakal terjadi banjir karunya dari sasaha cacakan tengah warok cek nabi nunte istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum geura marentah hampura ku jauh geura deukeut tu izin sok balikan deui geura kenai kepenting pemerintah hampura geura balik deui kana hati yursilis samaa alaikum bidoro ya rek hujan gede nu malaya eureun nu bakal mengakibatkeun banjir di negara saya ini biasa nama sok dibaca ku ibu-ibu di pengajian lamun usum naon teh kan usum harodo bapak-bapak nu apaleun sok tahu masjid lamun usum harodo tapi sing tawak eta teh lain 2 mental hujan lain 2 mental hujan omong teh apaleun mesti para jam Allahumma barik lana marojak tanah wa bina ada panar bukan dituna teh nyatu Allahumma barik lana piro apa yang marojak tanah sing tahu kurang kan hartina istighfiru rabbakum lain minta hujan tapi minta istighfar nalika usum alodo dibacakeun ayat eta kamar jaya teh ada ku pejabat gerak istighfar eureun heula anak eureun mengesan mati nami gawe dosa teu amanah nyampaikeun ka rakyat kuring nyebutkeun mengesan teh kalangan eureun nyaan aing eureunna gawe dosa hese babari hese perkara sakukuring mah tong eureunna gawe dosa eureun udud hese teu hese eureun udud sakitu teh eureun udud opo eureun dosa geus dibiasakeun hari kampung sirame geuning udud cenah teu meunang haram hukumna naon sababna sasakala lalakon tadina mimpau ni syaitan dina ciki setan cek saha cek nu teu udud da teu kusi eureun manehna kudu tapi kumaha cek nu sok udud cek saha tadi nanti ciki setan justru udud mah durratul malaikat naon artina hitut malaikat tapi kenyataan cenah kukuring cek dosa udud da hese teh eureun udud boro-boro merenang dosa secara sekaligus atau mengesan istighfar para aparat, istighfar para anggota dewan, istighfar para penguasa bisi ieu harodot teh aya unsur murka Allah saja biti iklim anu layakna ayeuna usum harodot kadenge ku tukang warung kurangan migawe teu bisi pernah curang jeung dolim kurangan takaran jeung timbangan kadenge ku salaki beun ulah peti teh nyarekan pamajikan serta pelotot kanu jadi anak eta teh dosa nya kitu deui ku ibu nyalira di masjid ucapkeun istighfar sok minta hampura ka salah kita ada dari kabatur minta istighfar istighfar ai maena kita minta hampura sok minta hampura ka salah kita